Anu kujisim kuring dipihormat kalayan pamudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala dimulyakin. Hadirin para tatalu, para tatam uleman, dulur-dulur nuti lembur baraya nuti kota, insan seagama wargi nusa ideologi, anu paranto seluntur galih karasar rumpahin, kangkong ini ngarocong sarang nyakseni kana lumang sumna iya jatuk iya acara jatuk rami. Atu tansah baring pang doa anu ditadati sadayana. Mugi Allah meliputkan rahmat sinarang berkahna, kalayan disarangan kuridokna, malah mandat dina rumah tangga na engke ya kedua mempelai, masing tiasa runtut raut sauyunan, repeh rapih salamina, masing bagja salilakna, kacai jadi salawi, kadarat jadi saloga, kacai singgeretol mandi, kadarat singgeretol salat, sedaik silih asah, silih asih, sarang silih asuh. Saka duka, saka suka, saka seri, saka nyeri, silih antar dina kadede, silih ajak dina ibadah, silih rojong dina kahoyong, silih upahan dina kasusah, sangkan tiasa ngabentuk rumah tangga anu sakinah, mawadah sarang warohmah, anu merupakan basis kehidupan di masyarakat anu sehat, cek babasaan teakmah, muntuang silih wapan, mun ibak silih ibakan, atuh bobo oge kedah tiasa silih boboan, malihan dugi kapapang oge pan kedah tiasa silih papangan. Sugri huargi hadirin anu sami hadir, jauh dijugjug anggang di teak, pribado sarang sadaya rombongan calon panganten pameget, sumping kaya tempat sanes impang tambak hardang, sanes eureun mung itung-itung reureuh, tapi esku nyendak tujuan anu parantos dirancang ti anggalna, diantarusna pribados nyendak opat tujuan, anu kahiji seja silaturahmi, anu kadua seja silatul batni, anu katilu seja silatul hubi, sareng anu kaopatna silatul farji. Anu kahiji seja silaturahmi, atuh kuwasilahna i acara walimatu nikah, harapan tiasa nyambungkan duduran, manjangkan baraya antawis urang Sumedang sarang urang Cianjur, minimal urang tiasa silih kenal, kanggo ngamantapkan tatanan relasi saling bertegur sapa, malah mandat iman anu diaku ku urang nuju sarang katang tuan anu dikudukkan. Anu kadua tujuan abdi sadaya teh nyaeta seja silatul batni, nyaeta seja nepungkeun beuteung minuhan patuangan. Pedah biasa na cenah ari dinu nikahkeun mah sok seueur kueh deleh. Mata pribados sadaya angkat ka dieu teh sanes bada subuh, tapi bada subuh. Lamun eta kueh mung saukur dideleh, kadaharan mung saukur hiasan mah rupina mah bakal milaraan. Matak hapunten anu kasuhun, hampura anu diteda, wabi khusus kakarsana kibesan sakula wargi sarimbi sapir umpi. Saupami taema teama, di rombongan pribados aya anu rua rawel kana tuangan teh. Da tujuan oge seja silatul batni, nyeta seja nepungkeun beuteung minuhan patuangan, supados tiasa mulih kabumina masing-masing qobla duhur ba'da dahar. Anu katilu, tujuan abdi sadaya teh nyaeta seja silatul hubi, nyaeta seja ngahijikeun tatari asih, nyambungkeun mawadah sarang warohmah. Werehna pribados teh ieu teh kagungan nyiruan, cenah kapungkur nuju ka kalayangan, milarian pimadueun, nya dipalih dieu ningal hiji kembang campaka, anu rumingkah katinggal endah ligarna, kaangse sengit ambeuna, malihan kantos katingal ketebak angin siga anu ngagupaya. Atuh cenah asap atuh beda asa cocok cenah sareng lelembutan, cenah ditaroskeun ka nu ngarumbayna, cenah eta campaka teh masih keneh weuteuh can aya anu mesen, utuh can aya anu nyentuh, asli can aya anu ngagali, nya harita teh enggal bae disegel ku kawat khitbah kalayan nyimpen janji bakal diteang dina mangsana. Kiwari rupina gambaran, kedaling asih pasini janji dugi kana mangsana, sejanga guar nunggaran kelar, mawa harapan gesan muka lambaran anyar kahirupan, mungkas mangsa lalagasan,
bade ngabakti ngalaksanakeun parentah Gusti, tumut galur sunah Rasul, neplak laku lampah para anbiya, niti paranti para nabi, pedah tos nyampak mangsa lugina, kanggo beber layar tarik jangkar, ngambah sagara rumah tangga, kalayan ngalangkungan bengketan akad nikah. Namun satu aja dilajengkeunana i acara, patali sarang tradisi panginten, pribados sejangan ijabkeun heula sagala rupi cacandakan, dikawin cacandakan anu umum kanggo kulawargi, sarang cacandakan anu khusus kanggo panganten istri. Namun mugi maklum anu kasuhun, hapunten anu disuhunkeun, wabi husus.